Wa qala sallallahu alaihi wasallam jeung ngadawuh Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam salatu rajuli fi jama'atin tazidu ala salatihi wahdahu 25 darajah. Salatna jalma lalaki berjamaah eta bisa tambah darajatna dibanding salat sorangan. 25 berarti 25 derajat. Tuh salat jamaah lalaki, tidak ada keterangan salat jamaah awewe bertambah ya. Intinya mah kan lalaki yang lamun cak Kanjeng Nabi mah wajib pokoknya mah. Jadi mah salat lima kerok. Fa idza shallaha bi ardin falahin falatin, maka lamun salat eta jalma lalaki maupun salat abaya bi ardin falatin di bumi yang tandus gitu nya. Sampalan. Bumi yang tandus cai hese bergersang gitu nya. Fa'atama tapi dia berusaha untuk menyempurnakan wudu aha wuduna sempurna, caina wudunya sempurna dari niat sampai membahas semua yang apa wudunya. Waruku'aha oke bersolatna rukuna disempurnakan, wasujudaha jeung sujudna disempurnakeun. Balagot salatuhu maka sampailah salatnya tersebut pahalana teh khamsina 50. 50. 50. Yang berarti pahala tersebut melihat apa susah beratnya kita ibadah. Ayeuna ngalangkah ka dieu berat nemen tuh teu tiang nemen erek ngaji teh itu nanti pahalanya lebih besar lagi untuk memaksakan. Iya, memang seperti itu. Kalau kita ibadah terasa berat terus dilaksanakan, itu akan nilai plus. Pahala lebih. Ya kan bedanya modelan sodakoh ya. Sodakoh diperintahkan misalkan umum diratakan 100.000. Anu beunghar mah gubra sakitu, tapi anu teu boga diusahakan 100.000 itu pahalanya lebih gede. Paham ya? Ya. Jadi walaupun misalkan nominal sarua 100.000, kualitas beda. Pahalana beda. Nah, itu merasa berat yang kita tidak punya sama 100.000. Iya. Nah, itu pahalanya akan lebih besar. Begitu.